Menteri PUPR Basuki Hadimulyono nembrakeun prak-prakan memeres pangwangunan tol Cisumdawu Turci Gatas dihangkeutkeun taun kiwari. Basuki ngembohan pihakna geus medarkeun lengkah anu bakal disorang pikeun ngahangkeutkeun prak-prakan pangwangunan eta tol anu dua. Kukituna realisasi bisa leuwih gancang. Menteri PUPR Republik Indonesia Basuki Hadimulyono nembrakeun prak-prakan memeres pangwangunan tol Cisumdawu dihangkeutkeun taun kiwari. Basuki ngeceskeun dumasarkana panglelebah anu dilakonan ku dirina, pasualan anu disanghareupan dina pangwangunan tol Cisumdawu ukur dina hambalan ngabebaskeun lahan. Basuki oge nandeuskeun upama eta pasualan teh gejed direngsekeun taun kiwari, pihakna boga alternatif mangrupa ketak ngalegaan jalan kabupaten. Dirina boga proyeksi memeres eta tol diproyeksikeun rengse dina taun 2020 hiji. Bahkan ya, akan kita coba akhir tahun ini. Karena itu kan hanya karena pembebasan lahan saja masalahnya. Tapi nanti kalau belum bisa tahun ini, kita akan ada alternatif hanya tinggal berapa kilo di paket empat dan enam paketnya ya. Nah itu nanti kita coba keluar dari jalan kabupaten, kita lebarkan sebagai jalan alternatif. Sajaran ingin itu pangwangunan tol Cigatas atau Gede Bage Bandung Cilacap satekah pola bakal ditarekahan dina tungtung tahun ieu nincak hambalan peletakan batu pertamana. Budi Hartati, Bandung TV.